Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala ruhi Muhammad fil arwah wa ila jasadihi fil ajsad wa ila qabrihi fil qubur bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka wa tawassalu ilaika bi haqqi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ang taghfiru lana wa tuhassilu maqasidana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al nafsana mutmainnatan tuminu bi liqaika wa tardha bi qada'ika. Allahumma rizukna fahman nabiyyin wa hifdhal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma amir lisana bidhikrika wa qalbana fi khasyiatika wa sirrana bidu'atika wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbana tawakkalna ilaika fa innaka tuhibbul mutawakkilin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan wa rizqan wasi'an halalan tayyiban mubarakan. Allahumma nufawwidul amra fa innaka tuhibbul mutafawwidin. Rabbana aslamna ilaika fa innaka tuhibbul muslimin. Allahumma aftah lana wa lakum butuhal 'arifin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman 'ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil 'uqadu wa tanfariju bihil 'ukrabu wa tuqta bihil hawaij wa tunalu bihir ragaib wa husnul khawatim wa yustasqal ghamamu bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi bi kulli lamhati wa nafasim bi adadi kulli ma'lumin. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihil wa tanfariju bihil qurabu wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihil ragaib wa husnul khawatim wa yustasqal ghamamu biwajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi bi kulli lamhati wa nafasim bi adadi kulli ma'lumin. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihil uqad wa tanfariju bihil qurab wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihil ragaib wa husnul khawatim wa yustasqal ghamamu biwajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasim bi adadi kulli ma'lumillah. Hadirin rahimakumullah, mudah-mudahan Jumat ayeuna senantiasa urang dilimpahanku warna-warni kebahagiaan. Dinten ayeuna Jumat ayeuna senantiasa urang sadayana dilimpahi ku warna-warni kanikmatan. Rahmat Allah, magfirah Allah senantiasa terus-terus tiada henti dan tiada berhenti. Bahkan sampai akhir wafat nanti, semua kita semua, wabil khusus yang hadir di dalam majlis yang mulia ini, majlis yang agung ini, majlis yang senantiasa selalu dan selalu ada dalam ridhonya Allah Subhanahu wa taala, urang kita semua meraih akan daripada titel martabat yang agung di hadapan Allah. Titel tiada lain adalah titel husnul khatimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Maka dengan demikian kita semua urang sadayana dina kesempatan biasa ngambil hikmah
ambil pelajaran dauhan sebagaimana yang disabdakan oleh Imam Khalil bin Ahmad Al-Farhidi, beliau adalah sebagai sebagian daripada guru al-alim al-alamah Imam Sibawih radallahu anhu, radallahu ta'ala anhu. Imam Khalil bin Ahmad Al-Farhidi ngadawuhkeun, an-nadru bila tibarin la syai'a. Bila mana kita dalam kejadian apapun, dalam kondisi apapun, dalam sudut pandang apapun, dan bagaimanapun keberadaan kamu, mau lagi cek urang mah deker boga duit, deker teu boga duit, dek nuju sehat, dek henteu nuju sehat. Tapi tina sadaya kejadian teh bisa ngambil hikmah, bisa ngambil pelajaran, tah nu kitu dinamikeun jalmi anu beruntung. Akan tetapi sebaliknya, bila mana seorang manusia tidak bisa mengambil hikmah, tidak bisa mengambil akan daripada i'tibar, maka itu digolongkan atau itu dinamakan orang-orang yang rugi, orang-orang yang tidak beruntung. Imam Malik juga bersabda, bila mana suatu hari, hari apapun, mau hari Senin, mau hari Kamis, mau hari Selasa, mau bulan apapun, dan di dalam hari itu kita tidak sedikit pun, secuil pun, kita tidak mendapatkan akan daripada ilmu, kita tidak mendapatkan akan daripada pelajaran-pelajaran yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka hari itu adalah hari yang rugi, yang sangat rugi bagi kita. Lamun hiji poe teu namahan ilmu, mangka eta poe teh poe anu rugi. Saur Imam Malik radallahu an. Hadirin rahimakumullah, hanca teraskeun. Pribados teraskeun hanca anu Jumat kamari perkawis istidraj. Jadi istidraj teh panyungkun ti Gusti. Sakumaha dikutip dina kitab Jami'u Karamatil Aulia, urang ulah bangga ku pedah boga pangabisa, urang ulah bangga ku pedah loba ku pedah boga pangarti. Iblis leuwih pinter tibatan urang. Iblis leuwih cerdas tibatan urang. Iblis. Dina tafsir Sawi dicarioskeun aba wastakbara wa kana minal kafirin. Dicarioskeun dina tafsir Sawi. Iblis ngawurukan malaikat lain sapae dua poe jang. 20.000, 14.000 tahun. Jari juru kunci surga teh iblis sabaraha jang? 40.000, naon? 40.000 tahun iblis, masyaallah. Ngawurukan malaikat 14.000 tahun. Babarengan jeung malaikat iblis 80.000 tahun. Masyaallah, masyaallah. Berarti iblis teh hiji sosok makhluk Allah anu kacida pinterna. Hiji sosok makhluk Allah anu kacida cerdasna. Tapi kunaon iblis make ka neraka? Tapi kunaon iblis make aya dina belenggu Allah? Tapi kunaon iblis make aya dina siksaan Allah? Hiji panyakitna majang angkuh. Sombong. Tak tahu dan na'udzu billahi min dari sakit secuil pun sombong di hati. Ya, mata kagebrus geun ka neraka. Getol tahajudna mah, getol itu nama ngan warokaya dina hatina aya sombong. Itu nama daek. Ieu nama daek, wiridan daek, tahajud daek, duha daek. Alah, jang dina hatena aya sombong. Saallah masal. Nauzu billahi min. Mata abdi ka Gusti sering ngadua Gusti nu kumaha ilmu anu manfaat teh Gusti. Nu kumaha sih Gusti ilmu anu berkah teh Gusti. Kamari abdi ngobrol di Sukabumi sareng pangeresa ajengan pajada. Abdi nyodorkeun pemahaman abdi cek penilaian aja nak jika kumaha eten mohon satuju beliau. Ngambil tina pelajaran iblis ngawuruk malaikat belasan ribu tahun. Jadi iblis teh guru malaikat. Kurang tiasa narik kesimpulan itunya ulah sombong pedah kusku lo bapak ngerti. Itu. Ya. Batak dina geningan dina kitab Baitul Qadir sarah jam usogir didawuhkan Imam Ghazali ngadawuhkan. Zarratun min a'malil qulub khairun min amsalil jibal. Sakeprul sagede jarum amal kolbu, amal hate leuwih hade tibatan sagede gunung. Sakali weh teu gote goreng sangka ka batur moal kabandingan ka 1000 rakaat salat tahajud jang moal. Sakali
we jang urang teu ngom lisan dijaga tina ngomongkeun ba batur, tina ngagogoreng batur, tina muka kaeban batur, leuwih agung tipatan duha 2000 rakaat. Sakali we sakali tah amal kolbi, amal ati. Batak pribados ngabagi ilmu teh aya dua. Aya ilmu jang kepuasan akal, aya ilmu jang kepuasan batin. Kailani katalar, jurumiyah katalar, alpiyah katalar, itu katalar, iu katalar. Hadis puluhan ribu hadis katalar. Masya Allah, masya Allah. Sakola, SIG, S2. Wah, S2 anaknya kuat di Swiss. S2 anaknya di Amerika. S2 anaknya di England. S2 anaknya di luar negeri. Wah, sarjana. Masya Allah, masya Allah, masya Allah. Tapi ukur kepuasan akal. Tetembus karena batin. Tetembus. Naon karena kalbu. Mungkin cek ahli hakikat mah karek cangkang can nepi kana kolbu. Mungkin eta mah karek pinter tapi can nepi kana kolbu. Tematak mudah-mudahan ya. Urang sadayana nya gaduh sakedik-kedikeun kanyaho gaduh sakedik-kedikeun pangartos wah mudah-mudahan ieu pangartos urang kanyaho urang teh sing tembus sing dugi kana batin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Kata perkataan ge benten jang. Gitu nya masyaallah sampe eueuh acian da gamosnya itu jeruk teh aya vitaminan gamosnya insyaallah mudah-mudahan. Insyaallah. Edek ngaji teh harese loba gangguan, loba atuda badeng ngaji eta nya. Itu gawe tiamah itu tiamah iya tiamah tunuh tiamah jadi awak tiamah Allah Gusti dek berangkat kena ilmu teh masyaallah ada setan geus apal pisurgaeun harese loba gogodana padahal mah dina pidauh dunya teh jipah dunya teh bangke ari kitu lamun tiamah dina hadis dina pidauh dunya diibaratkeun ku bangke dek naos ka sadayana. Berarti dunia teh mulia atau agung? Mulia atau hina? Wallah rusana. Berarti dunia teh mulia atau hina? Larasnya. Insyaallah. Upan ibarat ke bangke, upan tina pidahuna ke dunia teh bangke. Berarti dunia teh mulia atau hina? Lamun seg ye dunia mulia. Lamun seg. Ya. Lamun seg ye dunia mulia, kapir moal dibere cai sakecelak-celak acan. Hartos teh. Lamun seuk ieu dunya teh mulia agung dunya teh kafir nu teu iman Abu Jahal, Abu Lahab, Musailamatul Kadzab. Hah. Kamari geuni anu nieun kartun Nabi Al-Lain Mal'un nya moal dibere cai sakecelak-kecelak acan lamun seuk dunya mulia. Buktina ning kafir baleunghar. Leres. Triliunan duitna oge. Buktina kafir asetna, depositona, saham pabrik, wah di mana-mana, bahkan menguasai jeung sajabana. Buktina, berarti ciri dunya teh hina mulia, waler. Lamun seug mulia hina, kapir moal dibere cai sakecelak-kecelak, acan. Nah, atuh pake urang mah duit tetep boga wae, keun bae, da duit teh urang mah dibawa ka akhirat. Amin, amin ya Allah, ya Rabbin, amin, amin. Kitu. Nah, sareng kitu jero-jero na pajang. Patak lamun urang ngaji heug dikarakeun riweuh ku gawe. Berarti orang hianat ke diri sorangan. Uyandai, lamun orang mau ngaji alasan riweuh gak gawe. Berarti orang hia, sing tarik hia, hianat. Hianat kumaha, hianat ke Allah. Nah hianat gitu, cuk sahat hianat. Wani ngadu dalil, cuk peribahasa namangah, hayu, wadu dalil. Cuk sahat hianat, berarti maneh, maneh punten. Berarti ente nukerkeun Allah jeung bangke. Nukerkan aja Nabi teh. Nukerkan Allah jeng. Komo tengah ji. Gara-gara persib. Alah. Masya Allah. Gusti. Tak kabri sok nar. Nukerkan Allah jeng bangke. Milih keneh dunia tibatan al. Allah. Milih keneh kesibukan. Aktivitas ente jang. Tibatan milih Allah. Matak bener. Bener ente hianat. Bener ente bolon lebih tibolon jang. Aduh. Masya Allah. Masya Allah. Masya Allah. Sejak tadi dunia teh harga teh ukur bang kayak masalah. Mudah-mudahan dinaik ka jantenan kurang sing tiasa ngambil itibarnya di si malibar. Tah matak ilmu teh kepuasan akal nya tanaon. Sok diajar nalar jurumiyah
mantek, bilagah, usul pikir, jamul jame, berburu talar. Ngan kadek jang, ukur kepuasan akal. Kadek. Hebat, capetan ngomong, juga sabana, kepuasan akal jang. Belum tentu tembus kana batin. Tah, nu nembuskan kana batin, nama eta cek tadi, ya, perlu, gu, cek dina kitab syirul asrar, ya, wahadihil musyahadah, la tahsulu illa bitalkini syuyukhil mursid. Hayang nepi kena mencapai puncak musyahadah, eta moal mampu, moal bisa, angin kudu ditopang ku guru anu mursid. Guru ahli batin, ta guru ahli batin, ta guru anu bakal bisa nyapatan di akhirat. Ya, seueur-seueur kajantenan, kapal pecah di tengah-tengah laut, wah, bulah-bulah. Ngada plok, dirapan salamar, eta kiai. Jauh kadi itu, jauh kadi, aing kudu kumaha balik. Aing paeh tea, cenah kitu. Aing maot tea, eta kiai. Aduh, ripuh-ripuh di tengah lautan. Kudu kumaha tuh, iya. Ingat ka guru, ingat ka guru, ingat ka syekh. Kang, mun ka akang teh mah urang aing ka guru manggil naon? Mama, pangeresa, pangeresa ajengan, mama kang gitu. Akang, bari guru teh geus maot, geus eueuh. Guru teh jauh teh di mana tuh? Di Amerika teh di mana? Jauh teh di tengah-tengah laut. Guru teh, Kang, tulungan abdi-abdi keripuh. Bira ukur kitu da ngada-kada karita cai laut juga karet. Kisah nyata ya, kisah nyata. Ngada-kada karita cai laut juga karet. Nah kitu syafaat guru teh kitu. Di dunya geus kitu atuh komo di tinggal kitu. Masyaallah, masyaallah. Artina kumaha, artina kumaha? Urang kadua ka Allah mah tanepi ditepikeun ku guru. Urang kartos kartos dipangnepikeun teh tak tawasul ka guru nya yang tulungan heukeun cek ahlus sunah wal jamaah teu matak musyrik teu matak musyrik asal ulah ditekadkeun nepi kana hate teu naon wahabi ini paribasa musyrik musyrik utik-utik bid'ah utik-utik jarah dibid'ahkeun tawasul dibid'ahkeun naon jarah musyrik naon tawasul musyrik naon muludan naon rajaban naon deui talkin cenah jero kubur mah make talkin geus saya sekalianin pasantren luhureun kuburan teh no arisia bener sia sia punten na arisia hampura Imam Bukhari katalar hadis 600.000 hadis bari menjelajahi ilmu teh teu negara ka bagai negara Imam Bukhari teh tah di negara ieu ka negara ieu negara ieu negara ieu negara ieu negara ieu apa Imam Syafi'i gaduh slogan mal asad illa bizhab mal ma illa bil jar. Lain ge macan ari teu kaluar ti kandang mah tuh euy cenah kitu. Lain ge cai atuh ari ngajemeng mah. Ari macan di kandangan sieun moal. Sieun sa teh lamun kan. Gitu. Matakeun sar sok nyar ilmu teh ka Cina, ka luar negeri, ka Kairo, sugan ka Yaman, ka Libya tuh, ka Azhar tuh, ka Umul Qura tuh, ka Mekah tuh, ka Habib Al-Habib Zain bin Semi tuh ka Madinah. Ka Habib Umar tuh ka Yaman. Masyaallah, masyaallah. Nah gitu bahasan. Imam Bukhari kata 600.000 hadis. Bahkan dicariuskan dari kitab Baitul Qadir, Syarah Jamu Shoghir, Imam Bukhari nyanak ilmu fikihna, nyanak syariat dina ibadahna ti saatis Imam Syafi'i. Ini berarti yakin Imam Bukhari ti madhab Syafi'i. Nah ari maneh. Sakola ukur karek 6 tahun. Karek universitas ieu itu menisa sapang gagahna. Sombong. Naudzubillah. Sok tahu dan naudzubillah min tah sombong. Matak Gusti nu kumaha ilmu manfaat teh Gusti. Nah, ladang sakola teh kalah angkuh, ladang pesantren teh kalah kakak adigung kita kumaha teh. Di pepatahan si asup, di bener, mau karep sorangan mesti mun bener. Naudzubillah min matak urang. Ngadua ka Gusti. Tuturkeun sok tuturkeun. Allahumma nazih. Cintadik nazih. Kuha ageng, nazih kulubana anit ta'aluki biman dunaka. Waj'alna tuhibbuhum yuhibbunaka. Allahumma, kirang kompak, Allahumma nazih kulubana anit ta'aluki biman dunaka waj'alna qulubana tuhibbuhum yuhibbunaka. Allahumma
nazih kul nazih kulubana anit ta'aluki biman dunaka waj'alna min qaumin tuhibbuhum wa yuhibbunaka. Abdi ijajah ya doa di pangrasa Abuya. Abuya sanadna langsung di Al Habib Zain bin Smith radallahu an Madinah, ya. Anu ngarang kitab Manhajus Sawi. Mudah-mudahan isawasilah doa. Doa naon ieu teh? Doa hayang. Mudah-mudahan intina malah urang sing dipasihan bersih manah. Amin amin. Mudah samalong geus bersih manah. Sakumaha didawuhkeun ku Syekh Hikam Ibnu Athaillah Abdi langsung ijajah di beliau geus aruh HTT aswai rumaos kudah kumaha tu abdi kitu ka guru teh. Hayang hayang bisa leuleus, hayang bisa eueuh goreng sangka ka batur kumaha carana. Hayang eureun lisan tina ngagoreng batur kumaha carana. Hayang eureun eleta teh tina ngomongkeun batur kumaha carana. Prosesna luar biasa. Eta kana aya bimbingan khusus guru-guru nu ahli, guru anu batin sabab ilmu kitu majang moal bisa ku wiridan. Awas. Ilmu eta mah moal bisa ku moal. Puasa 1000 tahun juga moal bisa, jang moal. Masantren 20 tahun moal bisa ilmu eta mah. Eta mah kepuasan akal, jang. Tapi ilmu kepuasan batin mah kada aya guru anu khusus. Insya Allah mudah-mudahan keberkahan sadayana, mudah-mudahan tiasa ngalap manfaatin aika jantenannya. Itu. Tapi mata gitu, abdi ngaduakeun, ngaduakeun. Abdi khusus nu hadir dieu. Sadayana didoakeun sing karenging keberkahan dina kahirupan. Lamun hirup berkah sagala bakal alus, sarena diganjar nya. Insyaallah lumpangna diganjar, yeuna diganjar masyaallah. Mudah-mudahan sing berkah kahirupan. Kade-kade ulah panatik, ulah cegekan kanu berdosa, abdi mihape. Sing nyaah kanu berdosa nya. Sing nyaah kanu ber lamun urang keuheul ka tukang mabok, ka tukang ngajudi urang munapek. Sarua-rua sarwajeung urang teu ngalaku teu pernah ngalakukeun kasalahan. Sebaik sejelek-jeleknya seseorang, beliau juga pernah melakukan kebaikan. Sebaik-baiknya seseorang, beliau juga pernah melakukan kejelekan. Tapi masa depan orang jelek itu lebih berharga daripada masa lalunya. Betul tidak? Masa depan orang jelek itu lebih penting dan lebih berharga dibatan masa lalu. Namatak, kenungus manggus. Tong maratipi anungus urang. Merajut anu lebih baik. Ya, naon masa depan urang. Hadirin, rahimakumullah, terakhir, ngemutan, kumajak, kasadayana, manawi, punten. Pilih pajarkan pribados. Naon mengintervensi, ampun perun, tepisan-pisan. Imah manawi, sareng manawi. Malam enjing teh pangosan sasihan gitu nya pangosan sasihan bila aya anu bade ngarasakeun angkat aduh bingah pisan mangga waktosna jam 8 dugi ka rengse kajian kitab Sirojut Talibin karya Saisan Jampes Kediri karya ulama Indonesia nya sareng Johar Tauhid kunaon abdi teu ngambil kana fikih abdi gaduh alasan pribadi ke bakal ka hartos lah keun fikih aya pun alo aya pun acik bagianana. Mun abdi ancerum kartas kitunya. Abdi lebih cenderung karena manakib aya alasan anu kuat abdinya. Matak bahasan-bahasan abdi tentang masalah akhlak, masalah itu, masalah ieu. Matak pilih hilap, malam enjing pangawasan sasihan. Mangga pilih anu bade ngarasakeun nuhun-nuhun di arantos malam enjing tabuh 8 di madrasah termasih mangga. Apunten anu kasuhun sing manfaat berkah kawasan amin ya Allah amin. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.